Kerjalma anu dionang, bari ditangtukeun onanganana, bari teu aya uzur, oge teu aya paharaman dina acarana, dionang dina acara akad pernikahan, walimah pernikahan, maka wajib ngadatanganana, dosa di mana teu ngadatanganana. Beda jeung walimah salianti walimah nikah. Eta mah sunat ngadatanganana. Jadi kudu diperhatikeun. Walimah nikah kecuali dina acara walimah teh dirinya aya paharaman-paharaman mun urang hadir ka bawa kaciwit kulit ka bawa daging kan aya acara naon acara joget-joget lalaki jeung awewe nu lain mahram dina panggung dikinya ya itu kumabari baru ka aurat mah teu buka aurat oge aing ngaran joget lalaki jeung awewe lain mahram nya itu jojogedan paduduan komo ditonton dina panggung doraka atuh sararea maka eta mah teu sawios teu dihadiran oge urang teh datang oge teu sawios termasuk anu jadi panghalang karena wajibna hadir nya eta di mana sahibul baitna nu ngayakeun acara ieu ngayakeun tuangan leuteun teh tina haram manehna tukang renten gitu eta teh kedah di hadiran atawa istri nu kagungan caroke dionang teh anu dionangna teh awewena lain lalakina teu wajib ieu keur si istri ngahadiran onangan akad pernikahan aina loba mun ngonang teh lain ka salakina tapi ngonang teh ka pamajikanana ya jadi mun ngonang ulah ka istrina tapi kudu ka carogena mangga istrina diikut sertakan teh diikut sertakan teh ari ngaran keur walimah nikah mah ya kitu diulem teh carogena ikut sertakan beserta keluarga nah gitu ulah menang ke istrina ya ulah.